Salajengna lahu kukuan, lahu kukuan. Dina Quran mah domahna tiba timbali, dina Quran nu eta mah, dina Quran nu sejen mah aya anu henteu dibalikeun gitu ya. Tos. Lahu ayeuna nu gali heula ya. Anu sami tibaralik gitu nya. Domahna? Lahu di dieu teh panjang. Lahu hu hu berarti lamun dilapatkeun ha u u nya hu u hu hu di urang mah sok dinamian mad naon mad si mad sila disebut mad mad si sila sebat mad sila bahkan silah naga sila kosiro mad sila kosiro ayeuna mad sila kosiro mad sila kosiro sepakat ieu namina mad sila kosiro sepakat. Hiji dina mad silah kosiroh teh aya tilu lapan atawa tilu kalimah ya. Tingali ka dieu. Mad silah kosiroh hiji aya mad mun di Sunda mah di urang mah naon mad nya aya eueun mad aya silah aya kosiroh. Tingali ka dieu. Mad silah kosiroh hiji disebat na te mad berarti lamun disebat na mad di dinya te kudu aya huruf mad lamun disebat na mad berarti di dinya te di mana di nahu nya kudu aya huruf mad ari huruf mad te sadayana sabaraha hiji tilu hiji alif pae pada jabar 2 wau pae pada PS 3 ia pae pada GR berarti di nahu teh aya salah sahijina huruf mad anu sabaraha anu 3 ayeuna tingali hu kira-kira di nahu ieu huruf madna anu mana alif wau atawa ia alif wau atawa ia wau tuturti wau tawa iya wau ya huruf mad teh wa wau naon sababna pangna huruf madna wau sabab ha di barisan ku doma geuning dina qaidah wal kasru qoblal ya wa qoblal wawi dom sartun wapat kun kom artosna wau iya tes je alif ku jabar huruf mana wau iya dina pete wau iya ps je nu maena tegasna mawau sukun tumi basa bada naon sabada PS iya sukun tumi basa bada JR kan disebutna wau iya PS JR wau iya kahiji wau dina baris kahiji naon doma PS berarti wau sukun sabada PS sabada doma berarti huruf mad anu aya dina ha ieu teh huruf mad naon huruf mad wau berarti di dia teh kaya-kaya aya wa wau anu mana wau ieu teh disukunkeun anu samemehna dikumahakeun didomahkeun berarti di dia teh kaya-kaya aya wau sukun tumiba sabada baris
doma, maka di mana-mana aya wawu sukun tumi basa pada baris doma namina teh mad. Nya sabab wawu kalebetkeun huruf mad. Atuh dinamian mad. Dua, sila. Ari sila teh hartosna teh sambung, disambungkeun, ya. Nyambung, disambungkeun. Tah, hartosna ieu huruf mad aya sote. Tingali ka dia? Ieu huruf mad naon huruf mad teh? Wau. Penting-penting tah, Pak. Ieu huruf mad aya sote lamun bacaanana disambungkeun. Makana di diri sebatan naon? Sila. Aya sote mad, aya sote huruf mad lamun macana disambungkeun kana lapad saba dana. Panjang sote lamun dibaca lahu kufu, lahu kufu, lahu kufu. Panjang sote lamun disambungkeun, bahasa Arabna si sila. Atuh lamun teu disilah mah tegesna teu disambungkeun pegat di dieu, maka huruf mad ieu teh jadi leungit. Macana kumaha? Walam yakullah, yakullah. Kamana huruf madna? Leungit deui kitunya. Kunaon pangna leungit? Sabab teu disambungkeun. Nah, jadi pangna disebut mad sabab di dieu aya huruf mad buktina wau sukun sabada doma. Pangna disebut sila sabab ayana huruf mad teh lamun disambungkeun, lamun dihijikeun, diwasolkeun atuh kana lapan sabadana, da lamun dipotongkeun di dieu mah madna teh jadi leungit. Makana disebut mad sila. Makana disebut mad sila. Satu loina aya bahasa kosiro. Hiji deui mad sila teh mad sila naon? Towi, towila, ya. Aya mad sila kosiro, aya mad sila towila. Ari kosir teh naon? Pendek, pendek. Ari towil? Jangkung. Mun dina mad mah panjang. Aya mad sila pendek, aya mad sila panjang. Pendek. Jadi kosiroh teh hartosna pendek. Ari ukuran pendek tegesna pang pendek-pendekna dina mad sabaraha harkat? Dua harkat. Berarti mad silah kosiroh teh panjangna dua harkat. Berarti mad silah kosiroh teh panjangna dua harkat. Ari mad silah towilah, ari towilah teh